coba kayaknya di setel Neng kadia sia Neng ome kenopna bisa teh aing teh bisa je ulang coba langsung TV goblok aing meuli TV je terus coba TV di sini sabaraha teh nawarkeun mah 200 ngan main banding butuh meureunnya mana pan kebaikana 100 oge tolkeun heeh tolkeun da aya geus dietakeun ka itu eta nama naon teh sebutna teh naon ngan hurung dengan amun ku aing isak tuh yang colokan tuh hurung tuh gore wae mah gore butut mun sisina tapi aku dikoplok nipu ka inung gore itu masih colokan itu hurung-hurung katipu mau beli sisio tapi ya halus sih nama dah halus sisina mah goreng dengan dia pulang ke ini tuh goreng tuh goreng dia tanah tuh bisa goreng aing hajan aku deui aing nyebutkeun tuh hurung terus coba aing tuh tuh hurung henteu tuh tadi itu muka-mukanya tuh hurung ya aku sekoplok teh ngajual TV modar ka aing karena aing duit jeung meuli beas dibikeun ka manehna goblok udah ketemu heueuh nya gorengnya TV modar ieu meureun kan jajaran teh budak segala acara ka ieu nipu na teh pokoknya aing eta duit jeung meuli beas deui aing aku manehna ditipu aing boskeun kana aing jeung mah belak-belu da aing nyaho TV ocreg mah goblok sugan budak teh rupa aing mah nyatu aing henteu aing modelan duit jeung meuli beas dibelikeun na TV sugan teh heueuh TV ocreg oplok-oplok teh ka budak nipuna nyai nyai kamana si koplok teh eueuh di nyi mana oplok sa TV modar koplok modar naon modar ieu geuningan ku aing beuh disetelkeun dicolokeun apur teh gurung-gurung mah tak dijual sakitu ge mak modar grup mah tak dijual sakitu bae heueuh teh teh aing teh duit jeung meuli beas banding aing atoh hayang boga TV dibelikeun ka manis teh dibayar teh ada naon teh di atuh mah teh budak teh nang kitu nipu eta mah heueuh tak dijual sakitu ge modar mun hirup mah tak dijual keudin eta jadi aing mah duitna kadikeun geus dibalikan cenah beas dik untuk abang teh mun TV modar cemeurna sudah teuing eta mah urusan emak eta teh ngeunang kuliah sabenerna mah duitna teh jeung meuli beas